Allahumma biquwwati minal imani wal islam fi hadza zamani ya Allah rabbal alamin. Mugi Gusti mafarina kakiatan diri abdi dinanya peng iman Islam ku cocobi iya zaman mergi dina iya zaman seerapisan kaarehan anu mantak ngahancurkeun kaimanan keislaman. Gusti teh anu kana langit sareng bumi abdi teh sumerah diri ngantosan pitulung Gusti.